Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu jamaah Masjid Al-Hikmah Darul Sadayana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sadaya salawat ditantaiman ku Allah Subhanahu wa taala aya dina kaayaan sehat walafiat, aya dina kaayaan istiqomah kalayan taat ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, sasi ieu teh orang sadaya aya dina sasi Sya'ban, pertengahan sasi Sya'ban. Hartosna upami ninggal dina kalender 2 mingguan deui ibu mainten karena sasi siang nya sasi Ramadan. Mudah-mudahan orang sadaya tiasa dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala kesempatan supados kenging naon namina teh kenging kesempatan lebet karena sasi Ramadan tahun ieu gitu. Ibu-ibu sadayana sadrajan ngebahas naon anu musim kuring bade dibantu janten ingin mutan sakedik dina sasi Sya'ban. Siti Aisyah kantos naon namina teh muningakeun saur Siti Aisyah ngapunnya, aku tidak pernah melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saum selama 1 bulan penuh kecuali saum di bulan Ramadan. Dan teu aya sasi sanes mah anu Nabi teh saum sasasi pinu full gitu nya. Angin Ramadan mungkul. Tapi saur Aisyah teh, aku juga tidak melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperbanyak saum sunat kecuali di bulan Sya'ban. Dan sasi Sya'ban, dan sebelum ayeuna punya sasi sadaacan lebat Ramadan. Saur Aisyah, Nabi mah seueur saum sunat. Nu tadina misalna teh biasana Senin Kemis janten saum Daud gitu. Janten kerep rada kerep. Sahabat anu biasa tara misalnya janten masuk saum Senin Kemis. Dan dina sasi Sya'ban mah rada kerep saum sunat teh. Naha kahiji eta teh kane persiapan mayuna Ramadan. Mawi ke dina sasi Ramadan teh tos biasa ibadah, tos biasa saum. Tos biasa saum ada dina sasi Sya'ban tos ngawitan muncul pada pos pemanasan. Itunya pemanasan geuningan ari nu bade olahraga sok aya pemanasan heula. Naha pemanasan heula supados kita cedera, supados pas begitu mulai si otot-otot semua badan ini sudah siap. Nah, ada di urang, mampu sakapeung sanes memperbanyak saum, ada memperbanyak botra. Ya. Luka di dia mah, ada kamu di situ. Sami gini ya. Pak Ustadz botra. Dibalik itu dong, awas ini tuh bosan botra, awas ini tuh bosan, hampir mereka jalan botra. Atau mata korban Ramadan itu jam 8 nih sekarang lain biasa saum, biasa botra. Tak itu di orang sakapeun sok salah wae. Dari Nabi mah ngabiasakeun saum dina sasi Sya'ban. Lebat Ramadan tos terbiasa. Nah, gitunya punya tok ayeuna mah urang ngawitan di kerpan saum. Nya bade botra mangga lah dinten Minggon nya. Dinten Ahad tok botra. Senin Kemisna saum. Atanapi nu biasa Senin Kamis mah rada ningkat cenah bade naon? Saum Daud mangga gitu. Cara oge ngabiasakeun memperbanyak ibadah yang lain. Termasuk ya jeung kuring ngabantu ayeuna judul nanti menjadi sahabat Al-Quran di bulan diberkahi. Lain namun syarat aja punten di kertasna dikira printer nama cat nu teh papojot kitu tah. Aya nu mali sahalaman kok pengkerna kosongnya. Anu ngaleres nu sae mah
dua tanah aja. Kita mau karena kosong, Anda belum beruntung. Silakan coba lagi. Kitanya tuan lawannya tuan. Iya, mohon pada tolong datanya error gitu. Anda belum beruntung. Kan kayak kenging permen. Nah, ibu sadayana jantan sim kuring pada ngabahas ngenaan Al-Quran dina sasi Ramadan kumargi kahiji sakedap di urang teh mayunan Ramadannya supaya persiapan nu kadua naha Al-Quran sok dipakuat pakaikeun sareng Ramadan kumargi dina Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengingatkan untuk di surah Al-Baqarah ayat 185 pamit telepat tadi kita kuping kusim kuring dan ayat ieu tadi pamit telepat ieu punya unggalna teh a'udzu billahi minasyaitonir rajim syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bu, kejalman iman mah nembeng kupi rebunya Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Dajjal bu, najjal nanti muncul rasa rindu sono karena sasi eta atau selami tos 11 sasi kepengkar ya mayunan Ramadan ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala bade dipernakeun deui kana Ramadan. Nu mawi jalmi nu iman mah nguping Ramadan teh jol sono bu kana Ramadan teh. Henteu hare-hare. Ah biasa. Nah, nu kitu anu ngaros sapertos itu hartosna dia sudah kehilangan kenikmatan menghadapi bulan Ramadan. Da bu gerasa rada karaos engke mah sok nyaketan kana Ramadan jol ending lah suasana teh seret beten nih bisa karaos ngaros tos saking pada saking Ramadan puasa Ramadan itu sudah kita rindukan apalagi Ramadan tahun kapongkar mah geuningan seueur cocobinya punya namina corona teh ngawitannya ini mah alhamdulillah corona teh sigana tos kemarin ya alwi sigana alhamdulillah mudah-mudahan lah aya nama dina kondisi anu normal gitunya tarawehan oge tahun kamari hampir teu arah aya di masjid-masjid teh masjid simkuring di ditu teu aya nome tasa tengahna we tengah sasi nome araya sabaris eta ge abdi geus jadi jadwal imaman tarawih atau saya dihapus sadayana dan memang kondisina harita tidak memungkinkan. Nah, jantan urang teh leungiteun. Nah, ayeuna tos bade Ramadan deui, mudah-mudahan dina kaayaan anu normal urang sadaya biasa ngamaksimalkeun ibadah. Bilih Bu, bilih ieu teh Ramadan terakhir teh gini. Da geuningan teh sakedik anu taun kamari Ramadan tah kamari teh ngarantunkeun. Ayeuna teh teu kenging kesempatan obat Ramadan. Siga urang ayeuna 2 mingguan deui punya 2 mingguan deui can tantos ayeuna ngabahas sasi Ramadan. Biasa janten teu acan dugi kana Ramadan, salah sawi geus diantawis urang dipunut ku Allah Subhanahu wa taala. Nyata pada jamaah kita tapi ibu-ibu mangga gitu. Ari abdi mau keheula. Atuh rumaos ku seueur keneh dosa ibadah ge kirang ka Allah Subhanahu wa taala. Pami dipunut ayeuna teh ngaraos kumaha namina teh kasedacan maksimal gitunya dacan maksimal. Mawi ngadoa mudah-mudahan dugi kana sasi Ramadan, dugi kana sasi anu ku Allah Subhanahu wa taala sagala dosa harita diampuni. Gitunya mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Gitu Bu. Nah, janten dina sasi Ramadan ya alladzi unzila fihi al-Qur'an nyaeta anu dilebetna teh diturunkeun Al-Qur'an
Al-Quran. Jantan memang Al-Quran diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala dina sasi Ramadan. Al-Quran di mana saur para ulama? Al-Quran anu ti Lauhul Mahfuz ka sama dunya dilungsurkeun dina sasi Ramadan. Nu mawi Ramadan teh janten momen naon? Momen Al-Quran. Urang teh kedah langsung soson karena naon namanya nyakatan Al-Quran anu biasa hari-hari nu biasa hari ngaos Quran teh hari ka masjid we seminggu sekali gitunya komo sasi sekali komo dua naon namanya teh sasi geus masa ka sasi sekali bolos wae deui anu beuki we tah ke dina sasi Ramadan urang naon namanya teh gaduhan tar ge ngadinten ngaos Quran syukur kami misalnya teh dibantos ku naon namanya teh ngadares sami-sami dari tadarus dari nyalira sakapeung mah bu nyalira geura sok maca karek halaman jol langsung burung terus gitu nanya cangkeun teh naon berarti nabeut apal mata sok nyana rencang atau nabi ini kadang menuju pami aya kegiatan 10 tahun kamari ngadieu di bumi sakeluargi kalewang atau nabi ibu-ibu aya dina pangaosan tadarusan sok ngiringan da sakapeung mah nyali rahmat teu aya batur keur ngalawan nah erek nunutan era batur gitunya. Terus rame mah setan oge ewe. Ari urang nyalira mah bu kieu maca gitu nya. Terus gitu teh aya ngagah teh naon teh itu ieu teh tulus atuh aya tamat naon hatam sa Al-Qur'an teh dina Ramadan teh sesah wae mah dan itu seueur gogoda. Tapi leuheung hirup keneh aya nuju keur itu mah bapak-bapak maca Quran saat tarawehan 2 tahun kemudian lah maca Quran saat tarawehan ieu nu terus buka saum bade tarawehan cenah antosan adzan 10 menit teh maca Quran istrina mah nuju biasa oprak bawa piring naon gitu bapak nama nyantai we ngaji Quran. Ada ngaji Quran, ngaji kadang ku istrina teh keur ngaos Quran. Ojol dape usahaan harga si cina kasih bapak nunutan cenah. Nunutan ari ngaji geus nunutan wae cenah. Oh beres pas mau ada dibuka, Pak, mana? Ayo tarawehan nunutan wae ngaji teh. Ojol gubrak kieu bu eta teh si Al-Qur'an murah panangan nu ngapes. Mana apa dibugakeun ternyata tidak bangun lagi, Pak. Ngantun kan hari itu. Tapi alhamdulillah ngantun kan nuju ngaos Quran. Gitu tanya nuju ngaos Quran. Tak kurang bisi nunutan teh keur naon itu bukan deui. Nunutan. Tah aya nuju Ramadan kapungkur abdi nuju itikaf di Jatian anak Bu. Di masjid di payunan masjid aya bumi. Aya nuju nonton TV. Nonton TV tabu 10-an mah nonton TV jol keur nonton jol sama rumah nunutan keluarganya teh cenah alih adi ieu teh mah bade kula mah alih bugrage bu mau keur nonton TV nunutan teh nentak nunutan teh kade bisi aya nunutan teh nunutan joli batur mah balik we cicing we si nunutan ya orang kebentar deui gitu nya bu nah kitu aos Al-Qur'an. Nah diturunkan dina sasi Ramadan teh Al-Qur'an hudal linnas sebagai petunjuk pikeun manusia wa bayyinatin minal huda wal furqan jeung sareng penjelas tina eta petunjuk tina eta pituduh wal furqan sareng nu misahkeun antawis anu leres sareng anu batil anu lepah eta Al-Qur'an. Nah Nabi sallallahu alaihi wasallam dina salah sawios hadis riwayat Muslim meninggalkan di sahabat Abu Umamah an Abi Umamah dari Abu Umamah sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda
Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Baca ku anjeun Al-Qur'an. Sanyana eta Al-Qur'an teh bakal datang dina poe kiamat jadi syafaat. Ari syafaat teh jadi naon Bu? Nah, mun ceuk urang mah janten kono ari syafaat teh dinu kecap naon ngagenapkeun ari artosna syafaat teh. Ngagenapkeun dinu ganjil. Matak nu ganjilna kudu aya. Ke digenapkeun. Ieu Bu. Ditambahan hiji. Ya lamun 0 ditambahan hiji jadi sabaraha? Hiji ari hiji genap ganjil. Ayeuna tos gaduh hiji, tos gaduh hiji. Ditambahan hiji teh janten 2 tah ngagenapkeun teh kitu. Mata nu disebut ngagenapkeun mah disebut syafaat mah kudu aya modal heula ti urang. Mun ti urang teh aya modal moal kenging syafaat teh kitu nya. Tah ayeuna dina bab Quran urang teh kedah ngamodalan heula. Naon ngamodal hiji ku kaimanan. Iman heula dina diri. Teras ngaos Quran, cek Nabi teh Iqra'ul Quran, bacalah oleh kamu Quran. Ieu mah parentahna teh namanya Iqra, namanya maca. Can dugi kana mahamkeun, can dugi kana tadabur, ngalanyepan, ngamalkeun acan, karek maca wungkul. Karek maca wungkul itu. Iqra'ul Quran cek Nabi teh baca eta Al-Quran. Fa innahu kana sesungguhnya dia ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi, akan datang di hari kiamat sebagai penolong bagi sahabatnya. Sahabat ada disebut sahabat nah. Sahabat itu bagaimana bagaimana kita mengartikan sahabat? Sahabat itu mah sakapeung mah urang bu jeung sahabat naon bahasa CS soulmate atunya dilayeut kitu tanya. Sakapeung mah jeung sahabat Bu, jeung CS, soulmate gitu tanya biasana mah leuwih deukeut batan jeung dulur. Nya sakapeung mah jeung dulur paangan loba paseana jeung sahabat mah da henteu Bu nya. We saling bantu eta sahabat sejati gitu. Sahabat itu di mana di saat seseorang itu mengalami kesusahan tidak meninggalkan membantu eta sahabat. Nah, ke Al-Quran teh bakal jadi sahabat. Hartosna nu bakal ngabantuan urang nalika ke nuju kayaan ripuh di alam akhirat, syafi'an li ashabihi bakal jadi penolong. Eta Al-Quran teh sahabat. Namun hiji we heula ayeuna maca we heula. Ente can kana tingkat anu kadua mahamkeuna. Tos mahamkeuna terus ngatadaburan ngalanyepan. Terus ngalanyepan ngamalkeun acan nepi ka dinya karek maca unggul. Komo kitu nya komo jeung urang teh ngaguan muka disebutna teh tilawah. Ayeuna mah urang maca we heula. Nu mawi lebet sasi Ramadan sok singkrap kana maca Quran teh. Singkrap kana maca Quran kahiji Bu. Ari sakedahna mah memang tiap sasi oge kitu urang teh nya. Ngan ieu mah peperieun urang teh sakapeung mah serab kudunya sakapeung mah sibuk ku kahirupan dunya di sasi anu sanes lebet sasi Ramadan mah wayahna sing caket kana Al-Quran. Lamun urang hayang ditulungan ke di akhirat ku Al-Quran. Ditulungan ke Al-Quran kumaha gerabu urang kaos deui nya aya hadis deui. Tah, hadis riwayat Muslim di hadapna kuring teh dilebetkeun Arabna pintu teu kertasna. Bacalah oleh kalian 2 bunga. Bacalah oleh kalian 2 bunga. Namun 2 bunga teh jangan maca kemang ditembok kumaha maca ya. Yang dimaksud 2 bunga di sini ternyata ungkapan bagi 2 nama surat. Apa kata Nabi adalah Al-Baqarah dan Ali Imran. Surah kasabarah Al-Baqarah teh Bu? Kadua eta teh surat anu pang seueurna ayat kampanye ya. Al-Baqarah hiji cuma kudu kadua baca Ali Imran sami Ali Imran panjang. Baca karena keduanya akan datang pada hari kiamat seakan-akan keduanya adalah awan besar atau 2 kelompok besar dari burung
yang akan membela orang-orang yang senantiasa rajin membacanya. Tuh, bakal diturunkan. Urang teh sakapun kita di akhirat teh kieu pan aya nu disebat yaumal hisab. Kan kieu tahapan ari jami teh maot teh. Anu urang hirup aya dina alam dunya tos hirup terus ngantulkeun ya maot lebet karena alam kubur atau nabi disebut oge alam barzah. Ari alam barzah mah sanes akhirat daca mu alam barzah mah ada di antara alam dunia jeung akhirat. Nah, da acan kiamat disebut akhirat mah lamun tos kajantenan kiamat. Mata ayeuna nu tos ngarantungkeun ayeuna nuju marawat di alam barzah sadayana teh nuju ngantosan naon? Ngantosan kiamat. Ngan aya nu di alam barzah teh diistirahatkeun. Istirahat kulem ngantosan ke pas tos waktosna aya alarm kiring naon kiamat boga we kitu geus tibra raos ari kulem tibra raos sambil boga we kitu. Tapi aya anu nalika di alam barzah teh guling ka saka maling mah disiksa disingsieunan wah kitu malaikat teh teu tiasa istirahat di alam barzah. Mungkin nalika ditiupkeun sangkakala kiamat digarugahkeun sadayana boh anu hirup boh anu tos ngandungeun digugahkeun sadayana dibangkitkeun lebet kanu disebat teh yaumul ba'ats. Yaumul ba'ats teh naon? Kahiji hari pertama. Yaumul ba'ats itu adalah hari kebangkitan. Yaumul ba'ats dibangkitkeun sadayana jami. Entar ceuk Nabi hari teh mulai ini. Mulai ini. Abi kumaha cenah entos ini cenah. Maksudna cek Nabi teh lain moal aya ini teh lantaran ini ngorak deui Bu. Jadi teu kudu dioperasi plastik ibu masih ngapur Korea cenah. Ieu cenah wajah sudah mulai 7 tanda ke penuaan sudah mulai terlihat terus keriput geus naon anu bika dioperasi. Artis mampu 100 menit dioperasi disuntik dinompet jadi kencang deui di olesan plastik cenah operasi plastik. Jadi kerencang deui padahal umur mah angge saminya. Oke, di akhirat mah rata sadayana digugahkeun ku Allah teh rata. Anak jeung indungna nya, indung jeung bapakna gitu. Itu semuanya saumur. Nu rata-rata saumur. Di yaumul ba'ats. Terus yaumul ba'ats lebat kamu disebat yaumul hisab, hari penghisaban. Nah, dihisab di dinya nalika dihisab cek Nabi teh bakal aya jami yang dia itu sampai tenggelam karena keringatnya. Jadi ngoprot kesang Bu. Kenapa? Didekatkan matahari. Ngoprot kesang. Dia tenggelam dari keringatnya maksudnya apa? Saking panas dan saking merasa maunya orang teh ngaraos hari tadi harimah. Alah kumaha cenah abdi badi kana nerakakeun atana film di etan we amal teh. Amal saya, amal lawan di etan. Nah, ketika penghitungan semacam itu, di mana seseorang dalam keadaan seorang mukmin, muslim, ya, kita mukmin, yang beriman, tapi banyak dosa, nah, modal nanti kahiji iman, seueur dosa, dilebetkeun nanti kana neraka, nalika iman oge ada seueur dosa mah. Nah, tapi teh Al-Qur'an bakal sumping seperti awan yang menggunung, awan yang menggumpal atau seperti burung-burung yang bergerombol tiba-tiba mendatangi kita dan menolong kita karena kita dekat dengan Al-Qur'an. Ditulungan urang teh ku Al-Qur'an muawi nu tadina pinarakaeun gini alhamdulillah janten lebat kana surga akibat nyekatan Al-Qur'an. Ayeuna rek ditulungan ku Al-Qur'an kumaha lamun Al-Qur'an wae jarang dibaca. Tah muawi kitu lebet sasi Ramadan teh kedah urang teh ngawitan ya mendekatkan diri kepada Allah itu salah satunya dengan cara membaca Al-Qur'an. Sok ayat lamun hese nyalira ngiringan tadarusan gitu. Sugan ku tadarusan masa dinten sajud tanya ka udang. Dan ke kieu Bu ari tadarusan ke kieu nya teh kan sok modeling ngaos teh
cain ewang gitu nya atau bisa halaman ewang murili kita dugikeun karek sajud akhirnya Pak Ustaz dari tadarusan dengan teka baca sadar da abdi mah kabagianna teh sain gitu. Tapi jika ibu mendengar orang lain membaca, maka pahala mendengar bacaan Quran sama dengan membacanya sendiri. Matak mun keur tadarusan batur maca ulang are-are ngalamun dokter udah bingung hari masak ieu bapana beuki budak masak ieu budak beuki bapana hari masak dua rupa resiko sakit ke taman ngaji pikiran udah masak naon pikiran ayeuna mah ukir lamun wujud tadarusan mah regepkeun nu maca itu elah eta ge untung dipamacakeun ku batur maca sorangan mah da capek teu tamkan kamu nu macana teh asyarul mending betah kesal nuan tapi tuh tong alit macamnya eta teh abdi terutama cek nabi ya barang siapa yang membaca Al-Quran terbata-bata dan arneset budak Badung maca Quran 7 huruf salah 7 karena cek nabi itu pahalana 2 anu ngadangukeun sim sabar tong diskomel bagian sim tasbih kesal banget dia aku jadi dosa orang karena sim sabar tah eta tadarusan teh Bu kudu aya sabar teh kitu tadarusan ngan keur anu macana hal rese pas bagian macan lancar dia bagian macan lancar urang ngupingkeun raos asa dipamacakeun pahalana mah sami ngeunnya pahalana sami upami urang ngaregep mun teu ngaregepkeun mah nya moal meunang pahala nu mawi regepkeun maka rek budak baru rek mararese macana regepkeun menang pahalana teh 2 pahalaku hesena jeung pahalaku sabar gitu pahalaku sabar gitu punya nah gitu nah tadi teh saur nabi teh baca Al-Qur'an begitu ya karena Al-Baqarah dan Ali Imran. Al-Baqarah Ali Imran itu kalau sering dibaca maka akan menjadi pembela nanti di akhirat. Bacalah oleh kalian Al-Baqarah karena sesungguhnya mengambilnya adalah barokah. Berkah sebetulnya membaca, meninggalkannya adalah kerugian. Dan sihir tidak akan mampu menghadapinya tuh Al-Baqarah. Ini namanya jadi sihir oke elek Al-Baqarah. Terus ayah hadis panjang dihanap Bu, panjang sami yo ge artos na ibu lain da Arab na mau baca tuh ibu. Anu tulisan artina wae. Nah kamu mau teu dipamacakeun bukan doa yang dibaca. Masih beri dipamacakeun ya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri nya jeung geuningan ngetikna, nu ngabeurina nu bacana baiklah. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwasanya pada satu malam Usaid bin Khudair radhiyallahu anhu sedang membaca Quran ku aya sahabat Nabi wongi teh nuju ngaos Quran. Wongi Bu batur sare maneh mah getol ngaji Quran gitu tanya. Nah, di dekat penambatan kudanya. Jadi caket naon sebutna nyalah caket istal caket parantina lian kuda begitu tadi dinya maca Quran jadinya. Tiba-tiba kudanya itu berputar-putar. Eta kuda mengpukul ringan harus gelisah itu kuda teh. Lalu ia membaca Quran lagi, maka tiba-tiba kudanya berputar-putar lagi. Nah jadi muter jepet ditinggali kalau kunaon eta kuda, beureun cicing kuda tadi ditempokeun cicing. Ayeuna maca di Quran, kemudian dia membaca Quran lagi, kudanya berputar-putar lagi. Usaid berkata karena khawatir kalau kuda itu menginjak Yahya itu anaknya. Jadi kia anjeunna keur maca Quran caket kana kuda
di murang kalina di dia terus ulang kemudian di murang kalina maca Quran pas keur maca Quran eta kuda puputeran we gitu ditempokeun cicing maca Quran di puputeran ditempokeun cicing. Nah tapi kulantaran sieun eta kuda teh aduh bisi nijak ke budak gitunya, maka pada saat itu ia pun mendekatinya. Namun tanpa saya sadari, kata Kuder, tanpa saya sadari sebelumnya tiba-tiba di atas kepala saya ada awan yang berisi semacam lampu yang bersinar yang naik ke atas hingga akhirnya saya pun tidak dapat melihatnya. Jadi gitu, si kuda teh ternyata resah juga gitu teh, gelisah juga gitu teh. Di luhur kuda aya awan tuh, aya awan, tapi tengah-tengah nanti aya lampu. Kuda teh sieun, bukan naonnya gitu rasa. Tah ari saat teh kuda mah keur maca teu ningali awan, ningali kuda. Padi caketan si kuda ditinggal kalau naon eta gitu. Tapi lebihan awan aya lampuan, nah lebihan ngaleungit. Nah, eta bagaimana kamu nih anjeun teh? Lalu dia mengatakan, esok harinya saya pun pergi menemui Rasulullah. Nempangan Rasulullah, bade naros, naon cenah teh? Ya Rasulullah, tadi malam saya sedang membaca Al-Qur'an dekat penambatan kuda, tiba-tiba kuda itu terus berputar. Ada apakah sebenarnya ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, teruskan dulu cerita cing tangan ke hari ngadawin teh dari semua putaran itu kumaha. Lalu dia meneruskan ceritanya. Kemudian jadi singkat cerita kata Uder, aku terus membacanya. Kemudian pada saat itu begitu aku melihat awan ada cahayanya gitu diterangkan tadi Rasul. Nah, paling handap hingga akhirnya saya tidak dapat melihat lagi. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda, Rasul diwal ayeuna, naon eta teh? Betap lamun naros mah hari tama bu raos, naros teh mun ayeuna naon, aya patarosna teh ditaroskeun ka Rasul, Rasul diwal ayeuna mah sakapeung bu zaman ayeuna mun ayeuna naon ya masa nanyakeun ka jalma sakapeung geus mah manehna teh teu nyaho, sok nyanyahoan, nah bari bukan naon. Geus kitu teh ribut we bari jeung teu kubu. Tah ari aya Rasul mah diwaler ku Rasul. Jeung Rasul naon? Itu adalah malaikat yang mendengarkan bacaan Al-Qur'anmu. Ya. Seandainya kamu terus membacanya, niscaya orang lain pasti akan melihat para malaikat sebagaimana yang kamu lihat. Ternyata si awan eta teh si nanti ayah malaikat. Bade naon eta malaikat? Mendengarkan bacaan orang yang sedang membaca Al-Qur'an di malam hari. Tah saur dina keterangan mah eta malaikat teh sumping ka dinya teh ka hiji naon ngadoakeun keur jalmi anu nuju ngaos Qur'an. Ya Allah ampuni dosanya. Ya Allah berkahi kehidupannya. Rahmati didoakeun teh ku malaikat. Jadi lain anjeun nu ngadoa teh malaikat. Anjeun mau fokus maca Quran. Mengi teh maca Quran. Di saat orang tidur dia membaca Al-Qur'an. Dan hari tamak malaikat teh ngawujud siga kitu. Nah, ayeuna kumaha mun ayeuna urang ngaos Quran di wengi poek bu urang teh ngaos Quran. Entong mus ngaos dadat kalau ditakdirkan teu aya awan eta malaikat tetap hadir tetapi tidak menampakkan wujudnya. Dengan nampaknya aya malaikat teh sumping turun ngadoakeun urang gitu. Tah mawina nu dina sasi Ramadan, bagi-bagi waktos. Wes bade naon tadarus bade ngaos gitu. Nah, dina wengi biasakeun ngaos Quran, sok sanaos masuk salama sadacan kulemnya. Jadi ulah mencorongan wae eta naon? Pipi ongkot turun.
HP ngomong kieu tapi kieu tapi atos gitu kamu tos taraweh tos naon tos capek sadacan pulang teh wudu heula wudu tos naon tos prinek tos naon tos bade teh wudu nah sadacan ge karena kasur teh goler naos heula sahalaman main tara bisa baraya tapi aya biasa ngarengskeun sajud alhamdulillah nyaeta kumaha kebiasaan masing-masingnya nah kan biasakan ditutup ku Al-Quran ulang mah orang teh ulang kayak ugah di Janari kepada sahur gitu naos Quran mudah-mudahan kurang sadar didoakeun ku para malah di gitu nya teraskeun ku kana waktos ieu nah diharap aya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Muslim wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah dan tidaklah sekelompok orang berkumpul di dalam satu rumah di antara rumah-rumah Allah masjid rumah Allah itu jadi ngariung gitu teh ya ngariung di masjid naon ya tadarus mana tadi teh yatluna kitaba wa yatadarasunahu bainahum mereka membaca kitab Allah dan saling belajar di antara mereka tadarusan teh tadarus maca Quran komo upami kete aya nu nerangkeun ngajelaskeun artosna ngajelaskeun naonna begitu saur illa kecuali nazalat alaihi musakinah Allah akan memberikan kepada mereka yang sedang berkumpul membaca Quran gitu apa sakinah. Naon ari sakinah teh? Ari sakinah teh ketenangan hati, batin tentram, mata kemunkeun ngaos teh fokus ke ngaos. Ke ku Allah dipaparinan katentraman sakinah, ketenangan. Ada sebab ketenangan di dieu teh naon? Tenang dina nya hareupan mangrupi masalah. Das jami teh kieu bunyi punten tong sok ngaraos anu gaduh ujian cobaan gaduh masalah teh urang ngumpul cuk paripos misal sok kieu misal teh urang teh ieu teh abdi mah diriku kitu sarua batur oge tong sok ngarasa limpu sorangan setiap orang itu punya ujian ngan sakapeung ujian teh benten-benten bukieu harus diberi ada tergantung artos ujian beres ada ujian artos ujian ujian ngan kuning diuji seueur artos diuji teh urang ada sok cahaya urang apa kitu abdi mah jeung diuji ku seueur artos seueur artos ngan seueur masalah kumaha masalah jeung carogena masalah jeung putrana masalah jeung sepuna jeung tatangana duit mah loba tapi sakapeung masalah ge leuwih loba hamar we jadi siksaan jadi berat jadi musibah gitu teu gaduh artos tapi tuangin segala aya acuk aya bagi aya bagi non bumi aya aya gaduh kendaraan aya enggak artos mah teu gaduh ngan gaduh ATM itu punya kan masalah mah sadayana ge aya kan upami jami dipaparinan sakinah ketenangan maka sakinah atau ketenangan itu membuat dia mudah untuk menyelesaikan masalah. Mual hariwang, mual gundah gulana, mual gelisah, mual panik. Terus kamari aya corona, teu panik. Kan da ieu yakin ieu ti Allah Subhanahu wa taala pikeun ujian pikeun urang. Dina urang dina kondisi naon segarupi kakirangan naon dipayungan ku katenangan mah gampil menakan solusi tapi lamun jami teu tenang punya solusi payunan oge sakabeungna teu katempo nah teu tenang teh komo gede amok teh bunyi mun aya masalah gede amok teh masalah teh lain beres ku amok sok mun aya masalah beres ku amok kamu ado nambahan masalah teh aya masalah saeutik dong amok kamu budak lain beres ngadon leuwih panjang nya
sok ku amak mah nyeri hati batur oge nyeri hati jadi bendu jadi naon panjang begitu masa tapi teh teu aya katenangan. Nah anu maparing sakinah teh saha? Allah Subhanahu wa taala. Pikeun jalmi-jalmi anu tadi saudara teh berkumpul di rumah Allah di masjid tadarus naon ku Allah dipaparinan sakinah. Matak sok ngaraoskeun ku Allah dipaparinan sakinah. Nah, terus naon deui? Wa ghasyiyat umur rahmah. Dan akan diliputi atau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat. Ghasyiyat umur rahmat. Ya ghasyiyat teh mulek gitulah meureun. Tapi mulek teh lain ku haseup. Mulek teh ku rahmah ti Allah, kanyaah ti Allah. Upami rahmah Allah tos dugi ka urang sadaya, buceuk paripaosna hirup teh bakal digampilkeun ku Allah. Si tadi sauseukeun sanes janten seueur artos sanes. Tapi di mana orang butuh aya. Sok bu seueur artos urang teh, tapi di mana butuh artos teh leungit wae, eueuh wae. Teu aya wae. Mas rek meuli ieu, aduh, jojo kudu ka dokter, ka rumah sakit. Ari ka rumah sakit teh bro-broannya yang itu saya aya nu teu gaduh artos, tapi di mana butuh aya wae. Allah Subhanahu wa taala komi maparin rahmat ya ka hiji jalmi, maka maka kebutuhan dia Allah yang mencukupi. Tapi sakapeung Bu, kita aya kena dibentenkeun aya kabutuhan, aya butuh ya. Aya naon disebutna teh? Hoyong. Ada keinginan, ada kebutuhan. Ada kebutuhan dan keinginan sami benten. Ada kebutuhan mah kieu, mun ibu lapar, tuang. Tos tuang punya sapiring teh atos. Kebutuhan leungit lapar teh nya, tos katutup ku sapiring. Tah ari keinginan mah sanajan geus beak sapiring, geus wareg nempo bakso hayang. Tah keinginan eta lain kebutuhan. Jadi kebutuhannya sudah tercukupi, tuang sapiring atos eta teh cukup. Tapi jelema mah sakapeung kasih sate lain kabutuhan, kasih sate oleh keinginan. Hayang itu, hayang ieu, hayang ieu. Jadi kasih sahirupna. Ari ngange acup, hiji cekap. Ari ibu ayeuna ngange acup sabaraha hiji cekap. Cekap hiji mah nyarek didobal, Bu. Didobal ulah hiji, ngange mah hiji. Tapi kumagi keinginan kita begitu ya nepikeun ka dina lomari teh leuwih ti 30 mah eta. Jajan gitu tah. Malah mah ayeuna rek meser deui acup anu harita ge can dipake geus hayang deui gitu tah. Sakapeung mah aya nu kitu gitu nya. Aya jaman kitu jadi dengan keinginan orang itu terus begitu. Nah, ari keinginan mah hawa nafsu. Urang sakapeung kasih sate ku kahoyong, sanes ku kabutuh. Kabutuh kalau ditumponan, tapi hawa nafsu, keinginan selalu ada terus. Jalmi anu dipaparenan ku Allah Subhanahu wa taala mah salah sawisna semua kebutuhannya Allah yang mencukupi. Cing yakin muktosna urang ayeuna hirup we ku Allah dicumponannya kebutuhan sanaos seueur dosa seueur we anu we Allah menyahati. Komo kanu tadi walau disebutkan ku Nabi anu keun kitunya ngadares tadarus alquran anu terakhir no anu katilu no naikane wa khaffat ini hanap naikkan centang makbir wa hafat umur malaika ya dan malaikat akan mengelilingi mereka jadi nuju naos Quran, nuju tilawah, nuju tadarus, ya, sedang mengkaji Quran, malaikat mengelilingi mereka. Mudah-mudahan ayeuna ge urang ayeuna di masjid ieu punya malaikat itu puputeran, bukan lieur mah kitu nya teu. Bukan malaikat. Puputeran teh naon? Puputeran teh malaikat itu mendoakan ya orang-orang yang sedang ada di dalam masjid
Tapi ini kan mudah-mudahan dari malaikat. Nya kita gateng po tengah-tengah po nya dengan doakeun anu minta hampura ka Allah ku malaikat diaminkeun, anu nuju ngadoa ku malaikat diaminkeun. Ya Allah, gitu-gitu dina ibu teh kertas dina hate nuju calik kieu teh nya ku malaikat teh diaminkeun. Amin. Ya Allah, kabulkan doa si fulan, kabulkan doa si fulan, kabulkan doa si fulan. Amun jaminan teu nuju ngadoa ku malaikat pang ngadoakeun. Ya Allah, anjeunna teh gadoa anu kabur ge naon pangimbankeun ku malaikat kitu nya. Mawi mun gaduh masalah ulah nyebabkeun urang teh teu ka masjid. Justru loba masalah mah kuduna getol ka masjid. Tah ieu ku malaikat teh didoakeun. Ku Allah dipaparinan solusi masalah. Sok aya barposna kieu. Bu ayo ka masjid ngaos. Mangalah sakabeh nuju itu nyusul masalah gitu tah. Atuh masalah teh jadi teu beres teh. Mata mun masalah yang beres sok ka masjid, kieu ku Allah diberesan. Sakapun ku pikiran urang mah teu kaberesan eta masalah, tapi ku Allah dipapari jalan keluar. Tiru parto jalan keluar nu sejen. Mata sing kerap sing seueur ka masjid. Kitu. Bade naon ka masjidna? Iya tadi yatluna kitab Allah wa yatadarrusunahu tilawah ya mengkaji Al-Qur'an atau membaca Al-Qur'an. Sanes bade ulang di masjid. Wa dzakaruhumullahu biman indahu, dan Allah menyebut nama-nama mereka di kalangan para malaikat di hadapan disebatan di hiji. Mauna Mahiji disebatan kalau Subhanahu wa antaran getol punya alhamdulillah kasebut mau lagi niat sok ngawas di ngaji dan jarang udah orang abi bu tinggal soca yuk waktu ke asar daru minum gitunya kan teling kaca soca pengajian ibu-ibu di itu ini kadil ini juga hanya budak moral orang si gana cengap semangat tadi aduh nyakit tuh sebenarnya stabil gitu gitu punya biasa yang ajaran ini ini ya alhamdulillah ini kotor bu alim jangan bosan disebat ini nanti masalah ini terus itu terus patarosan ke daya patarosan jadi itu seperti kalau orang anu ayah halaman muka 2 dibuka anu teu aya kuy anu aya halaman 2 mangga dibuka halaman 2. Keutamaan belajar Quran. Nah, imam bu diajar Quran betake kieu bu diajar gigi punya aya maca ari maca masayan. Ayat diajar, ada diajar mah di mapatahan. Bu nu kieu teh membaca teh panjang. Mun fathah mayunan alif mati alif dibaca panjang 2 harokat kieu cara macana kieu. Lamun aya nun paeh mayunan huruf fa eta teh ikhfa diaosna teh dengung samar gitu tah. Eta diajar. Atanapi diajar karena maknana. Ari teh hartosna bismi, ari bismi teh kalayan nyebat Allah nami Allah Ar-Rahman Maha Walas Ar-Rahim Masalah masih diterjemahkeun tah eta disebut diajar. Jadi diajar mah leuwih dengan saukur maca nya ningkat ilmu gitu aja diajar. Mantap benten roda kubur roda sabar diajar mana sakapeung mah mata banyak masih mata rupanya teh mana rupanya teh mata kalau lagi sekolah lagi diajar sekapun mantap cengkel atau ngajar macam banyak jadi
Tapi tadi dia diajar begitu. Kermu diajar naon Bu? Tinggal hadis sudah bawa ditinggal. Khairukum, cek Nabi tanya, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Khair, ari khair teh pahade-hadena sebaik-baiknya. Khairukum sebaik-baik kalian. Panghadena jalma di antara kalian. Panghadena jalmi di antara anjeun naon? Yaitu man ta'allamal Qur'an, anu diajar Al-Qur'an. Sanajan hese, tapi daek diajar Quran. Wa 'allamahu jeung anu ngajarkeun Al-Qur'an. Tah mata nu diajar Quran, nu ngajar Quran jeung Nabi mah eta teh panghade-hadena jalmi. Panghade-hadena justru nu kudu dipihormat ku urang teh tah nu kitu, nu panghadena jalmi, lain para pejabat, lain jalmi anu beungar lain, tapi anu diajar jeung ngajarkeun Quran. Entak sakapeung di urang sok tibalik sok ngajar Iqra nya di madrasah di masjid ngajarkeun Iqra. Guru ngaji Iqra sakapeung mah sok naon di urang teh disepelekeun, dipandang sebelah mata, ya dihare-harekeun, dilalaworakeun. Ari model profesor, dosen gitu. Pak dosen apa? Ari kan ngaji kan guru ngaji mah jarang gitu. Padahal cek Nabi mah khairukum, tak guru numpang alus-alus nate nyata guru Al-Qur'an. Itu Nabi diberikan penghargaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkannya. Gitu. Kita sok diajar Quran, gitu. Mudah-mudahan Quran ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. An Aisyah qala dari Aisyah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-mahiru bil Qur'ani ma'as safaril kiramil bararah. Orang-orang yang membaca Al-Qur'an dengan fasih dan lancar. Yes, ibu imam membaca teh meni fasih lancar, meni raoseun dikupingkeun lagi meni lancar gitu ta. Maka orang yang fasih dan lancar akan dikelompokkan dengan orang-orang yang mulia di sisi Allah. Alhamdulillah. Mata hari tak pernah ke orang nang ngalaman pesantren, ngalaman diajar Quran, terus kalau ngaji Quran teh naon namina teh lancar ya, raoseun gitunya macam. Alhamdulillah, mudah-mudahan bacaannya itu menjadikannya apa tadi kata Nabi, dikelompokkan dengan orang-orang yang mulia di sisi Allah. Aduh, kumaha lamun teu lancar? Tah ieu cek Nabi teh. Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatatta'u fihi wa huwa 'alaihi syaqun lahu ajrani. Dan orang-orang yang membaca Al-Qur'an dengan tidak lancar, tadi mun teu lancar, urang teh nya teu lancar, urang teh hese di terbata-bata. Namun ia tetap berupaya untuk membacanya tuh. Jadi teu alit mana rumaos maca teh arese naon geus malaun teu lancar di polototan batu tapi dia tetap sabar membacanya, ya, maka kata Nabi lahu ajroni, mendapatkan dua pahala. Jadi keur lancar mah dikumpulkan bersama orang-orang mulia di sisi Allah. Keur nu teu lancar oge keur anjeunna kenging dua pahala. Jadi boh nu lancar nu teu lancar maca Quran mah sae gitu. Maka kalau ketika Allah menyampaikan perniagaan yang tidak pernah rugi itu adalah membaca Al-Qur'an. Mun dinu dagang mah Bu aya untung jeung rugi, tapi dinu maca Quran mah moal aya rugi, untung atanapi leuwih untung. Maca Quran. Maka tong dianggap sepele ieu maca Quran. Urang sakapun dianggap sepele, bukosna kieu Bu.
dina sadinten 24 jam siang jeung wengi dijumlahkeun jam atawa sancing kuring sabaraha ayat anu dibaca ku urang dina sadinten. Sakapun mah aya nu pokok tara maca Quran. Aya nu teu gaduh waktos maca Quran cepari pos sibuk-sibuk naon atuh kitu. Nepikeun ka teu kabur maca sanajan saain sahalaman oge teu kabur. Padahal membaca Al-Quran itu adalah sebuah perniagaan yang tidak pernah merugi, menguntungkan dunia akhirat. Tadi keuntungan di dunia di sian rahmat Allah Subhanahu wa taala dicumpuran kebutuhan kurang, kepedulian kurang didoakan ku malaikat, dipaparinan ketenangan rupi di akhirat diberikan kemuliaan, ditolong oleh Al-Quran. Jadi naon atuh anu nyababkeun urang ninggalkeun Al-Quran? Mata tah haiti ayeuna emutan urang teh geus tos kedah dilalampong yen Al-Qur'an teh lain ngan saukur kertas anu dicetak anu disimpen dina lemari cul we kitu. Mata Nabi mungkin bakal datang hiji zaman bahwa Al-Qur'an itu hanya jadi pajangan oleh pemiliknya. Teu dibuka-buka acan, teu dibaca-baca acan. Aing ngebul geus satahun di kamar nepi ka ayeuna eta Quran can pernah dibaca. Ditiup teh, ieu naon teh? Komo ayat anu can pernah dibuka eta bukti mimiti anjeunna nikah. Nah, dan dina nikahna Al-Qur'an teh janten mas kawin seperangkat alat sholat disimpen can pernah dibuka ngebul gitu. Nah, umari itu orang sadaya ngawitan di ayeuna urang ngawitan soson-soson dina Al-Qur'an gitu. Nah terakhir Bu benar tadi teh ayat 2 di kita dari Uqbah bin Amir pamangnya orang Muslim. Dan Uqbah bin Amir dia berkata pada suatu ketika Rasulullah SAW keluar dari rumahnya sementara kami sedang berada di ruang samping masjid. Tidak lama kemudian beliau bersabda, siapakah di antara kalian yang ingin pergi setiap hari ke Buton atau ke Aqib? Setelah itu datang dengan membawa 2 ekor unta yang gemuk, dengan 2 ekor unta yang gemuk tanpa dosa dan tanpa memutuskan silaturahim. Kami menjawab, tentu kami semua sangat menginginkannya. Jadi Buton jeung Aqib teh salah satu tempat maunya untuk orang mah pasar pula. Yang pulang dari situ teh membawa keuntungan yang sangat banyak begitu. Samu koyong itu ngadintan ke pasar kayak keuntungan seueur ngadintan gitu. Misalnya ge koyong cerita sahabat kita Rasul. Nah kemudian Rasul bersabda, pergilah ke masjid dan setelah itu pelajarilah 2 ayat Al-Quran, maka hal itu lebih bernilai daripada 2 ekor unta. 3 ayat Al-Quran lebih bernilai daripada 3 ekor unta. 4 ayat Al-Quran lebih bernilai daripada 4 ekor unta dan begitu seterusnya. Tuh, nujimun dina kacamata agama mah ayat nu leuwih nguntungkeun bahkan keuntungan dunia nyaeta naon? Naos ayat Al-Quran. Saayat pahalana naon namanya teh seperti seekor unta, 2 ayat seperti 2 ekor unta, 3 ayat 3 ekor unta. Sok sing naos Quran itu. Terakhir, jin saja belajar Al-Quran dari manusia. Tah, sanes urang mungkul diparentah maos Quran teh, jin ge diparentah maos Al-Quran. Tapi jin mah diajar Quran teh diri bangsa manusia. Mentak tong aya siga kieu. Oh, aduh sieun aya jin nya berbacakeun Quran. Bacakeun Al-Fatihah cenah. Kuwi mah biar ning moal dori jangan jawab jin teh. Nah, cenah jin teh lain sion cenah. Lain sion lain panas dibacakeun Quran. Cing teh ari maneh cenah urang gede hafal Al-Fatihah. Maca Al-Quran. Jadi jin juga belajar Al-Quran. Mata ulah elek ku jin. Dan jin dibacakeun ayat kursi jin teh salah macam maksudnya cenah jin. Nah, nu dibacakeun ka jin jina anu getol ngaji. Gitu, maronnya salah, banyak kodok salah. Kurang macakeun ayat kursi ka jin, udah dicalengkan gitu. Nah, ada jin dia diajar Al-Quran. Nah, di panjang ieu kuring lah di naon dicerahkan sekedik. Satu saat Rasulullah di satu malam pernah hilang
Jadi satu malam Rasul hilang. Sahabat jadi bilang, kemana Rasul sebenarnya? Tadi mah aya, pilih di kampungnya tuh aya. Wah keluarga ge milarian. Rasul teu aya. Wah hariwang sadayana teh. Rasul teu aya. Bilih anu nyulik. Rasul teu aya. Setelah tengah malam Rasul pulang. Tah ieu geuning Rasulullah di mana? Kata sahabat, kami melihat Rasulullah pulang dari arah Gua Hira. Begitu ya pulang. Di mana ya Rasul? Ditaros ku sahabatnya. Maka Rasul pada saat itu kemudian bersabda, ada kalau apa? Aku tadi malam didatangi oleh seorang mubalik dari golongan jin tuh. Jin ya ustaz, ya ustaz di golongan jin. Lalu aku pergi bersamanya, diajak ustaz di golongan jin teh. Ya Rasulullah, ayo sedang ngiring orang dakwah di situ di lembur jin. Nah, kalau kemudian Rasul pergi bersamanya dan aku pun kata Rasul membacakan Al-Quran kepada para jin tersebut. Nah, jin ge dialajar baca Quran jin ge kepada Nabi. Nah, mereka kelompok jin kemudian setelah membaca Quran, mereka bertanya kepada Nabi lahir bulan tentang makanan. Rasulullah kemudian bersabda, "Hei kalian kelompok jin," kata Nabi itu, kalian boleh makan tulang hewan ya, yang disembelih dengan menyebut nama Allah yang kalian dapatkan ya atau peroleh setelah dibuang oleh manusia. Ayo menuang dia daging ayam, sisa tulangnya udah digayam mereka teh jin, jin sok di pulungan. Iku ibu tadi dipijen dialungkeun. Tapi jin teh parabut jeung kucing. Jin teh kenapa? Karena pada saat itu nih cek Nabi, Bu Ima cek Nabi sana cek abdi. Yang mana tulang tersebut menurut kalian masih banyak dagingnya, meskipun manusia menganggapnya sudah tinggal tulang tanpa daging. Jadi mun kurang geus dilampotan, terus dicoplokeun si tulang karena tinggal mau dikecrok semua. Sakabon mun panasan digegek si tulangna geus teu dagingan sekurang dipijet. Cek jin mah loba kene daging. Waduh, boro-boro daging. Cek urang mah tulang, cek jin mah aya daging. Tak kitu. Nah, tapi tong ditombokeun si tulang. Apa daging ada jin gitu. Moal katingali, ya ulah di presto. Pada itu mah aya daging tulang mah. Kalau jeung tulang cek kita Kacida jelema teh jelema penting ada penyesakeun tulang-tulang Nah, kata Nabi, kalian juga boleh memakan kuku hewan halal yang disembelih dengan menyebut nama Allah. Kuku jin bagian tulangnya jadi kuku. Anu ibu teu beuki jin mah beuki. Jin mah beuki. Nah, Rasulullah bersabda, oleh karena itu janganlah kalian umat manusia bersuci dari kotoran istinja punya dengan menggunakan tulang dan kuku hewan, karena kedua benda tersebut adalah makanan bangsa jin. Hadis riwayat Muslim. Kan kieu Bu menuju perjalanan ya sahabat pijen teu nyenak cai. Nya tenan tai aku batu teh istinja teh nya ku batu tilu cek Nabi teh mun batu tilu. Ya Rasulullah, kami hanya menemukan batu 2. Tanu hijina dia kayak tulang. Tah cek Nabi teh teu meunang ku tulang mah wayang mah keur dilawat ku jin. Terus dipake oplenya ka tulang. Gitu Bu, kan lah. Jadi nyesakeun tulang teh soda. Sakit tulang. Saya sadayana painten sakit itu biasa kapiatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Mayunan bulan suci Ramadan sekali deui urang sadaya ngadoa ka Allah Taala, mudah-mudahan didugikeun kana Ramadan tahun ayeuna. Mudah-mudahan dipaparinan kakiatan sakan tiasa memaksimalkeun ibadah di bulan suci Ramadan. Aminah dina nyekatan Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala diberikan keberkahan. Itu painten mudah-mudahan yang manfaatna. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.